Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa subscriber Ki Sunda anu satya satuhu manco. Dina dangat ayeuna urang neraskeun hanca dongeng gara-gara sumur ajaib bagian kagenap. Ieu anu nganggitna nyaeta Ki Masram. Sumangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos. Wilujeng ngadangukeun. Kira-kira tuh bung lempang teh kunaon kotokeun ceuk lalakina sigana wae kabogohna awewe nu kadupak ku Jang Adim teh. Oh, hampura we da teu dihaja Jang Adim menta dihampura. Geus ngadupak kakara menta dihampura. Awas ulah rek nyieun gara-gara jeung dewek. Na teu nyaho maneh teh. Yeuh dewek anggota The Rodek ceuk eta lalaki horeng manehna teh Crossboy The Rodek. Kuring mah lain rek nyieun gara-gara, kuring tengah aja ngadupak kabogoh di dinya jeung kuring geus menta dihampura. Tong agul kitu da kuring ngeboga ari kelep mah Jang Adim manehna bet jadi nafsu. Ngajago si lain teh hah? Eta lalaki nyentak ari awewena hariwangeun gancang ngahalangan bari pokna teh. Tong Kang ulah riributan, hayu Kang sanes bade ka sumur ajaib. Hayu Kang tuh nu sanes naringalikeun ka urang. Hayu Kang ah. Hayu Kang. Hayu Kang ase isin ah. Ceuk eta awewe nyebut ase ka lalakina teh horeng ngaran kabogohna teh ase. Teh halatin tuh man ieu urang Cibuntu teh. Mun diantep mah ase jeung entin teh urang Cibuntu kulon blok toge ngaranna. Jang Adim oge terus taki-taki sababnya ho musuh narek narajang. Sangkaan Jang Adim bener pisan teu nyalahan. Ase nyebrut narajang rek nenggel kana beungeut tapi da puguh Jang Adim geus taki-taki ti samemehna teu matak hese pikeun nyingkahan. Kilak Jang Adim ngakiwar, iuk perep ase nyabet angin. Barang ase rek nenggel deui Jang Adim rikat dongko bari sakaligus ngasupkeun perepna kana beteung ase. Cibrod. Hek. Cenah ase ngarahuh manehna rada ngarangkog keur kitu ku Jang Adim teu diantep cebet dihanca irungna. Dayagdag ase ngadayagdag kana pager kebon sampo. Nempok kitu mah entin ngacerit menta tulung ka batur dumeh hariwang sieun kabogohna kumaha onam atuh rob jelema daratang. Gancang ase jeung Jang Adim dipisah. Geus nanaonan dieu teh boga kaera teuing riributan. Sok misah ceuk hiji kolot bari nyekelan leungeun Jang Adim ari ase jeung entin terus indit ti dinya da pada metot kuno sejen dititah ingkah ti dinya. Ase lempang dicekelan ku entin manehna nenden dendam nu lain lumayan dumeh wae dieu geus kawiwirangan dihanca ku Jang Adim dinu loba jelema tur dihareupeun entin bebenena. Kulantaran ngarasa era ase jadi dendam hatena ngunek-ngunek ka entin mah teu loba carita ngan dina hatena wae manehna ngagerentes. Awas ya ku aing dicirian isuk pageto rek diserang ka dieu. Awas ya The Rodek moal rek narima penghinaan nu sarupa kieu. Kitu ceuk garentes hatena nu dipinuhan ku rasa dendam malah geus diniatan rek nyerang barudak Cibuntu kalawan jeung batur-baturna The Rodek teh. Ari Jang Adim masih keneh diriung ku kabeneran ade jeung batur-baturna nu sejen oge ngaliwat ka dinya tas di sumur ajaib. Atuh pok wae ade nanya ka Jang Adim sobatna. Aya naon Dim? Urang bokto ge euy, arolo-olo pirage kadupak saeutik jol morongos bari nenggel. Untung dewek iatna mun teu mah cilaka. Si ase euy ngaranna teh, da ku dewek teu dibere minge pisan. Ditenggel sakali teh jol ngadayagdag kana pagar mun teu pada misah masa kalian dek dirombak tah beungeutna. Si ase teh Jang Adim bari pepeta. Oh si ase olo-olo si eta mah jeung dewek oge geus sababaraha kali mah rek gelut. Mun bieu aya dewek mah beres euy tembal ade. Sarua dewek oge ngewa ka si eta teh Mamat Mairan. Kumaha ayeuna euy? Datang tu manehna dendam kumaha mun nyerang jeung batur-baturna. Jang Adim nanya ka ade. Tenang we lah, piraku urang oge cicingeun. Ade ngagedekeun hate sobatna.
Nyerang mah lawanan we lah. Ah, blok toge pirage. Nu sajian mani barang mairan. Ari maneh reka mana dim? Reka kidul puguh aya perlu. Kadewe hati-hati mun aya naon mah. Laporan we lah ka urangnya. Lah. Hayu euy, urang rusuh. Jang Adim terus ka kidul ari batur-baturna barali ka kaler datang ka sumur ajaib. Jang Adim terus ka tempat nu ti heula nyaeta di kebon awit teh ngadon mujasmedi. Isukna poe Sabtu Jang Adim seperti biasa nambangan nalo harita ge menang duit aya kana 7.000 na. Kulantaran percaya kamba sumur ajaib jeung ongkoh geus kabuktian ti heula oge loto eueuh nu keuna. Jang Adim wani macok diisi duit 7.000 teh nu disetorkeun ka bandar mah ngan 2.000. Jadi manehna macok 5.000 perak. Duit nu 5.000 teh dipake ancuan keur Indahoy jeung euy Suryati sawarehna deui keur ngolo Ibu Mimi sangkan beuki doaeun. Atuh ti jam 4 keneh ge ti sanggeus nyetorkeun duit nu 2.000 teh manehna geus teu geunah cicing, hatena geus teu sabar hayang geura indit pajonghok jeung euis. Harita ge ku pamajikanana dicarek indit-inditan tapi da puguh geus teu beunang diulah-ulah teh keukeuh Jang Adim maksa rek indit. Tapi lantaran sore keneh manehna teu terus kadungus cariang tapi ngajanteng heula di jongko cukuru uyut. Bari ngelepus udud di saku di kodok serebung haseup rokok gudang garamna nyerebung. Kamana Dim, mani geus ginding? Uyut nanya ka Adim. Biasa wae atuh Yut, apan malam minggu. Sok tara apal wae Uyut mah. Hasil wae merenya aya nama. Ah, lumayan we Yut. Cenah bejana ribut jeung barudak blok toge. Nanaon mimitina teh? Uyut bari nyekeskeun bensin sut udud nu keur dicekal teh disundut pelenyuan wae udud. Ah, olo-olo we Yut, si Ase mah kawas lain jeung nu wawuh. Karupak saeutik kenyeun gara-gara tembal Jang Adim. Kade atuh ulah labora bisi datang ka dieu. Kamarana ari nu sajana tong mencar kitu bisi ayana naon. Uyut abong kolot sok nyaho bahaya harita ge Uyut mah geus boga sangkaan tangtu batur-batur Ase bakal datang ngajorag ngajak gelot. Ah, diberesan we atuh wani datang ka dieu mah. Tuh geuning barudak. Jang Adim bari ngareret kabeh wetan brul barudak batur-baturna ngabrul aya meureun 15 jelema mah. Horeng harita teh geus meunang baradami mata karumpul oge da hariwang teh bisi nya derodek nyerang ari luluguna nyaeta Ade jeung Uca tapi sanajan kitu ge eueuh nu mawa awi-awi acan. Mana euy geuning teu kadarieu ceuk nana bari nempuan ka kulon. Sarionon meureun euy. Tong ribut ari nanaon teh. Tenang we eueuh nya syukur nya wae kadarieu lawanan lamun nguntup mah. Tong ribut era ceuk Uyut nyarek ribut ka barudak. Syukur oge datang lah ambeh rame geus aratul puguh leungeun teh ceuk Ade bari ngeupulkeun peureupna. Ah, pirage derodek dikadek oge moal teu ngajongkeng tembal Uca. Tong agul teuing ah, Uyut ngahuit. Nah atuh keur kitu teh ti belah kulon mending abrul barudak koboy wungkul horeng teh kumpulan derodek malah Ase oge aya leumpang panghareupna atuh Ade jeung batur-baturna siap kabeh ge eueuh nu ngejat nagen we dina tempat nu tadi beuki lila barudak derodek beuki deukeut ka jongko Uyut. Ade jeung batur-baturna mencara berang geus adu hareupan gorowok Ase ngagorowok nangtang Jang Adim. Kadieu si Adim mun bener maneh masok goda layanan dewek. Jang Adim teu nembalan manehna ngaleper da puguh sieun komo itu mah marawa pakarang. Rek naraon ieu teh ngajak ribut. Uyut wanian nyerintil ka hareup. Dewek teu boga urusan jeung si laing. Mundur tong pipilueun tembal Ase. Mun bener oge maneh wani euy tong mamawa balad sok wani mah ku dewek oge. Maneh diadukeun jeung si Adim. Nu sajen teu meunang ikut campur pipilueun tembal Uca. Maneh teh rek meunangkeun ha? Memang da si Adim teh batur dewek.
Kepung oi, kepung kabehanana, cek ase. Atuh sebrut teh batur-baturna narajang darrawai gelut silih rempog. Gara-gara sumur ajaib loba kajadianana aya nu untung wae, aya nu rugi wae. Nu pasang buntut nalo pedah wae menang majarkeun teh alatan karamat ti sumur ajaib, ari nu eleh majarkeun teh kurang taliti mecahkeun kodena. Geus rupa-rupa tanggapan jelema ngeunaan sumur ajaib, ceuk nu saurang kitu. Ceuk nu saurang deui kieu. Da mun seug dipikiran ku jelema nu normal mah mata koleng mikiranana. Akibat ayana sumur ajaib teh ku urang Cibuntu mah karasa pisan bukti jelas geus kanyahoan urang Cibuntu jadi resep cicing di jalan. Barudak ngarora oge nu biasana ting rariung dijongko cukur uyut oge ayeuna mah tara ieu daek ngariung, tapi abrul-abrulan ka sumur ajaib oge teu sirikna bulak-balik unggal menit. Indit ka sumur ajaib batak resep da ngabring jeung batur, tapi ari keur barudak baragajul mah dipake kasempetan teu kaop kadupak seeutik terus nyenghor ngajak gelut dadak-dadak waranian jeung aralo-olo. Jang Adim oge kabawa ribut asalna ngadupak seeutik tur henteu dihaja, tapi bet katutuluyan aya buntutna barudak blok toge datang ngajorag. Kabeneran batur-batur Jang Adim oge keur karumpul atuh der wae garleut silih kepuk silih rempug. Ari nu jadi sasaran mah harita uca dumeh wae uca nu aya panghareupna nu garleut geus hese dipisahna, tapi pihak keamanan era ka-8 teh cicingeun gancang ngayakeun tindakan atuh barudak birat, tapi ase jeung uca mah katewak terus digiring ka pos hansip. Teu wudu oge ari dibenerkeun ku keamanan mah bisa didameikeun, harita keneh ase jeung uca sasalaman. Bari jeung sanajan geus diakurkeun oge barudak blok toge teu daek tuluy baralik kalah ting rariung di belah kulon. Siga-siga nu masih keneh panasaran sabalikna batur-batur uca mah ngarampih ngan Jang Adim nu kukurilingan keneh teh. Ari kolot mah geus tina ranjug, hari wangeun anakna kabawa gelut atawa cilaka pada nyiksa. Ka Nyi Jumsih oge aya beja nu netelakeun salakina milu gelut atuh puguh Nyi Jumsih jadi ambek. Manehna mah lain hariwang sieun Jang Adim cilaka ngan ngewa dumeh geus kolot pipilueun jeung barudak ngora. Sanggeus manggih beja kitu Nyi Jumsih gancang kaluar bari ngais anakna red ka belah kidul kasampak Jang Adim keur ngajanteng bari ngalepus udud. Gorowok Nyi Jumsih ngagorowok ngageruan bari gugupay. Gebeg Jang Adim ngagebeg gura giru manehna nyampeurkeun. Aya naon gageruan ka kami teh? Jang Adim miheulaan nanya. Nyaneh di ditu teh keur naon? Bet kawas bolon pipilueun gelut. Nah kapuji kitu mun jago gelut teh. Nah aya buruhna kitu gegelutan teh. Alus pisan teu boga kaera, sakitu geus boga anak pamajikan teh. Kokoboyan keneh. Nyi Jumsih jol nyengor wae manehna geus teu era ribut di sisi jalan, ari Jang Adim mah puguh eraeun pisan. Komo ieu loba nu narempokeun. Ganeng Jumsih, na teu boga ka era teuing. Di mana ieu teh? Di imah, di jalan. Dasar awewe gunung, teu pisan boga kasopanan. Ayo ka imah, ceuk Jang Adim. Kami oge muarek ngomong teu puguh. Mun di dinya teu carekeun mah ongkoh wae ngakukeun geus kolot, tapi laku lampah eueuh pisan kakolotanana. Gawe ririungan jeung barudak teu puguh. Kokoboyan kawas heueuh we jago, tempas Nyi Jumsih deui. Saha nu gelut? Kami mah teu nyaho-nyaho acan, tuh si Uca jeung batur-baturna. Nah, arina naon teh? Goreng wae sangkaan. Ulah rek mungkir. Cek batur oge maneh milu gelut. Malah maneh pisan cenah nu jadi gara-garana nepi ka ayeuna kajadian kieu teh. Hayo geura balik kumaha mun maneh pada nyiksa ku urang blok toge. Nyi Jumsih bari karawak newak leungeun Jang Adim. Geus kitu terus Jang Adim digusur dibawa balik ka imahna. Nepi kaburuan Jang Adim merod ngalesotkeun panyekel pamajikanana bari pokna teh. Hariwang teuing maneh teh Jumsih. Geus moal naon ayeuna mah da geus dibereskeun ku hansip jeung deui kami mah teu nyaho-nyaho bieu ge
kami mah nenjokeun wungkul tuh si Uca nu gelut mah. Kajian teuing geus beres oge, naon gunana cicing di jalan, hayo geura ngampi, nyicum sih rada leuleuy. Apaan kami terek indit, rek setor ka bandar, pira deui ari teu disetorkeun mah, kuria ketempuhan. Nati tadi teh can indit keneh, diwara-wara geus balik deui. Nah ari maneh kawas bolon wae adat kalakuan teh. Pugo kapegat kuno gelut, jadi we kami oge kabawari weh, jang adim bisa ekolna teh majarkeun kapegat kuno gelut, padahal manehna nu jadi biang keladina. Matak oge ari rek indit-inditan teh, ulah sumpang-simpang, kumaha mun ayeuna bandarna geus teu narima. Ayeuna rek indit, kadewe nya di imah, jang adim asa dijurungkeun. Menta deui duit, dan nu salawe tadi mah geus beak, dipake meuli deungeunna. Bagi pisan kana duit teh tah 15 perak eueuh deui. Song jang adim ngasongkeun duit 15 perak geus kitu mah kencid manehna indit celakana beca. Maksudna rek ka kota heula rek meuli samping jeung opieun keur pimitohaeun. Meuli samping ge lain nu murah-murah daerah geus ngakukeun bandar batik jeung geus janji rek mere. Ari duit nu dipake balanja teh tayalian duit ladang nalo teh kumanehna geus diniatan ti kamarina yen moal disetorkeun ka bandar da geus karong moal aya nu keuna. Ieu teh tina ku percaya ka Mbah Sumur Ajaib dumeh ti heula ge asup kandang. Piraku indungna euis teu bungaheun dibere samping nu sakieu alusna mah. Beki doangan bae meureun ka aing teh. Tapi kumaha mun aya nu keuna? Di mana aing mayarna? Mugi-mugi we atuh Mbah Sumur Ajaib ngaberkahan ka aing. Mbah, mugi Mbah ngaijabah kana sagala rupi pamaksadan abdi. Mugi sadayana anu pasang teh ulah aya nu keuna sapertos ti payun waktu loto. Sareng mugi euy Suryati nya kitu ibuna nyaheun ka abdi. Kitu cek garentes hate jang adim sajajalan sajeroning anjecle dina beca teh hatena teh weleh menta-menta karamati Mbah Sumur Ajaib. Urang kocapkeun pamirsa nyaeta kaayaan euy Suryati. Demi harita euy Suryati jeung indungna keur araya di imah maranehna teu weleh ngarep-ngarep jang adim dumeh wae jang adim geus 4 poe teu datang. Komo euy Suryati mah meuni geus luhlah ciling cingcat kaluar. Mani teu sirikna unggal nu ngaliwat di tempo dah bisinya jang adim bebeureuhna. Nah nya is si Encep teh teu ka dieu deui, Ibu Mimi ka anakna. Nuhun ya Bu, moal kitu nuju sibuk mah dumeh wae ayeuna bade lebaran marema batik. Ceuk euy Suryati mun ngomongkeun jang adim teh meuni babatikeun nya rek kitu oge pantes. Da manehna bogoh pisan jeung percaya pisan kana omongan jang adim. Sigana mah nya riweuheun is, tapi penting ieu mah sigana bakal ka dieu, beuti heula oge nyaritana malam minggu rek ka dieu. Rupina mah sakedap deui Bu, aya milik geura ayeuna mah Bu, ceuk euy Suryati. Milik kumaha is? Pan Kang Adim teh tos janji bade masihan batik ka Ibu. Da piraku Kang Adim ngabohong mah isineun atuh. Nya moga-moga we atuh is. Ibu keur teu boga samping alus teh. Untung pisan mun seug euis nepi ka bisa ngajadi teh. Budakna bager, nya kasep nya sopan. Da Ibu oge doa pisan is. Ibu Mimi harita ka euy Suryati. Ibu mah euy Suryati bari imut hate bungah ngadange omongan indungna kitu teh sabab geus yakin yen indungna teh geus doaeun ka bebeureuhna. Tong api-api da Ibu oge ngarti, Ibu geus loba pangalaman, Ibu oge ngorah heula nya ari keur meujeuhna pantaran euis mah masih keneh galak sinongnong, ongkoh hayang, ongkoh bogoh, tapi gede ka era. Ayeuna ku Ibu oge geus kaharti euis teh bogohnya. Tong era-era komo ieu geus nganjang ka dieu. Katambah ibuna oge doa pisan. Keun ayeuna mah urang jadikeun, ceuk Ibu Mimi. Atuh euy Suryati beuki marahamai bae paromana teh
atoh nu lain di kieu boga kabogoh disatujuan ku indungna. Ulah bakal dirusuh atuh Bu, keun wae heula da kenalna oge teu acan lami, engke oge upami tos lami nembe ditaros ku ibu. Nya da ibu ge lain rek nitah nanyaan ayeuna, engke ari geus aya bulanna. Barijung nangtung koloyong kaluar sakedapan ngajanteng dina lawang panto ngawaskeun jelema nu lalar liwat. Jam sabaraha ieu teh Is? Jam 7 Bu. Eta jangjina rek ka dieu jam sabaraha? Ibu Mimi siga nu teu sabar. Nyariosna mah pasosonten. Tuh geuning Bu, Kang Adim tembal euy Suryati bari ngareret ka beulah kidul. Nya we harita teh Jang Adim geus datang ka dinya. Manehna angkaribung babawaan barang datang gancang ku euy Suryati dipapagkeun pok wae nyarita. Manawi teh moal ciowas ka dieu. Teu sabar we eus mah ngantosanana tembal Jang Adim bari seuri leutik. Haturan Encep. Solongkrong Jang Adim munjungan geus kitu terus ka jero gek diuk hareupeun Ibu Mimi. Ari euy Suryati ka dapur nyokot heula cai, sok cai dina meja hareupeun Jang Adim. Teu lila pok Ibu Mimi nanya ka Jang Adim. Di mana wae Cep manitos lami teu aya angkat ka dieu? Menawi Bu kaleresan nuju repot, kamari teh pun paman ngintun batik atuh ku abdi kedah dipasih-pasihkeun ka para langganan. Ya oge salaresna mah nuju repot keneh. Mung maksakeun we ka dieu. Jang Adim canan naon ge manehna geus ngawadul jeung mani teu euleum-euleum deui. Paingan atuh ari akang nuju sibuk mah euy Suryati dibarung ku imut pangirut jeung kelet pamelet komo ieu geus lila teu panggih. Mani teu sirikna gulak-gilak gumulis loba paningkahna pisan dasar awewe zaman ayeuna pinter mikat hate lalaki. Bisa ngareka cinta puguh Jang Adim beuki geget wae kasono hayang geda ditamplokeun ngancan wani itu ieu. Daerah anyaran datang api-api we siga nu lungguh. Kamana wae Cep nganteran batik teh? Ibu Mimi nanya deui. Kaluar kota sapertos daya Kolot, Banjaran, Soreang, Majalaya, Ciwidey. Upami di Bandung mah ka Pasar Baru sareng ka Kosambi, tembal Jang Adim terus ngabulak. Iraha Kang bade ka Singapura deui. Euy Suryati panonna ngincer kana bungkusan babawaan Jang Adim geus teug bae hatena mah boga sangkaan tangtu eta bungkusan teh bungkusan roti jeung rupa-rupa deui dahareun sedang nu dibungkus rapih mah batik keur indungna. Waktosna kabujeng see pamirsa, sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.